Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para bapak mewah para ibu jamaah pangosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Ngarengsekeun hanca urang sadayana kaitan kitabul buyu ya, kitab jual beli anu dilebatkeun kamari pembahasan faraid pangintennya. Ayeuna ke terakhir aya babul wadiah, bab barang titipan. Ieu panginten hadis-hadis terakhir patulapat tadi sareng babul faraid. Nah, kaitan sareng faraid sakumaha parantos kauninga. Nah, jantan aya anjuran urang sadayana ngawasiatkeun, jadi nyodakokeun harta ka salain ahli waris nya. Anu jumlahna ulah langkung ti sapertilu. Maka ieu ge tangtos keur jalmi anu aya. Napon jalmi anu ya teu aya dina hartos jalmi anu fakir ya keur ahli warisna ge teu seueur, maka teu aya kewajiban pikeun nyodakohkeun oge ngawasiatkeun sapertiluna. Tapi keur jalmi anu ngagaduhan harta tanapi tiasa we jalmi anu biasa-biasa nu fakir tapi upami katinggalna ahli warisna tos marapan tos ajeg maka henteu sawios pami bade wasiat ya. Anu jumlahna ulah langkung ti sapertilu. Tadi dia panginten hadisna ya. Wa an Abi Umamah al-Bahili katampi ti Abu Umamah al-Bahili ya. Radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna. Samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu simkuring nguping Rasulullah sallallahu anjeunna ngadawuh. Innallaha saestuna Allah qad satamana a'ta tos maparin kula zi haqqin kana setiap hak haqqahu hakna. Jadi innallaha qad a'ta saestuna Allah tos maparin kula zi haqqin haqqahu hak pikeun jalma anu ngabogaan hak. Maksudna naon? Warisan. Ya, jadi Allah tos nangtukeun bagian-bagian ahli waris kanu hakna nya. Ka istri ya, atau ka caroge, ka putra pamagat, putra istri ya, karama ka ibu ya. Tah kumaha kerja mah anu teu ngabogaan hak ya dina hartos jami-jami anu lain bagian ahli waris ya. Wa dawil furud atau dawil arham ya. Maka fala maka teu aya wasiat wasiat pikeun maparin harta ya. Anu jumlahna maksimal sapertilu keur saha liwarisin ke ahli waris. Nah, jadi teu kengeng maparin wasiat ke ahli waris. Nah, apan geus kabogean ahli waris mah geus ngabogaan hakna ya. Ya, geus ngabogaan hakna. Nah, berarti wasiat keur saha atuh keur salain ahli waris. Jadi kerja jami anu memang kayak diperkirakan moal kabagian warisan itu ya, terutama anu bukan kategori ahli waris. Wargi tebi, tetanggi, sobat ya anu memang ya meriugikeun. Tawa anu tiasa wasiat teh ka lembaga-lembaga. Ya dina hartos panginten sanes ka pribadina ya, tapi ka sarana prasarana tiasa nyata wakaf ya. Ya, masjid, madrasah, ngebangun masjid, madrasah, tempat-tempat pemanfaat, ya, sekolah ya, tiasa. Nah, jadi ieu pangintennya fala wasiata liwarisin. Teu aya wasiat pikeun ahli waris. Mun ayeuna wasiat ka ahli waris atuh jadi dobel. Warisan menang, wasiat menang ya gitu. Rawahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wal arba'atu oge Imam opat. Aya wae Imam opatnya. Si syahadat
Abu Daud, Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Wal arba'atu Imam Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Illa Nasai kajaba Nasai. Nah, jadi Nasai telebatnya. Wa hassanahu Ahmadu wa Tirmidzi, oge hadisnya dihasankeun ke Imam Ahmad oge Imam Tirmidzi. Wa qawahu Ibnu Khuzaimah, oge dikuatkeun ke Ibnu Khuzaimah wa Ibnul Jarud, nyata Ibnul Jarud. Warawahu Daruqutni, hadis ge diriwayatkeun oge cenah ku Imam Daruqutni min hadis Ibnu Abbas, ti hadis Ibnu Abbas. Pami di luhur makan hadisna Abu Umamah sahabatna ya. Tah Imam Daruqutni mah cenah ngariwayatkeun teh hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, mugi Allah mikaridho ka anjeunna duaan. Wa zada fi akhirih, dina akhir riwayatna anjeunna nambihan aya tambahan can riwayat Ibnu Abbas ma illa kajaba ayyasya'a alwarasatu, lamun ahli waris na nyaon ngijinan satuju. Teu naon cenah ahli warisna satuju mah dibikeun ka ahli waris. Wa isnaduhu hasanun, sanad ieu tambihan teh sore Ibnu Hajar mah hasan. Nanging panginten tambihan ieu teh seueur kritikan ti para ulama hadis ya, karena jami nu ngariwayatkeun ti Ibnu Abbas teh teu kantos penak sareng Ibnu Abbas nya gitu. Jadi mang tambihan-tambihan ieu panginten sasna kirang sahih riwayatna pangintennya sanaos analisa Ibnu Hajar mah sahih. Nah, atuh lamun kitu mah setiap warisan nan wasiat nya boleh ke ahli waris lamun satuju para ahli waris pangintennya. Berarti engke meureun gumantung ahli waris nanya. Komun ahli warisna kurang ngarti karena agamanya pasti satuju meureun. Daripada keur ka batur cenah sok we keur ka ahli wariskeun ya. Ya jadi maka anu paling masyhur mah memang teu aya tambahan. Jadi cekapu kecap la wasiata liwarisin, daya wasiat pikeun ahli waris. Jadi sata can lungsur ayat warisnya pembagian warisan nu kamari surat An-Nisa eta kapungkur harta teh bentukna wasiat. Wasiat bentukna nyata ka wargi-wargi kasaha. Jadi sata can lungsur ayat waris maka pembagian harta dina Islam teh ku bentuk wasiat. Jadi wargi-wargi ka nya gumantung si eta we, gumantung si mayitna tanapi nu bade ngantunkeunana wasiat ka saha. Tah can aya bagian mah kitu. Jadi kapungkur siapapun kengeng gumantung wasiat ti jami anu bade ngantunkeun. Tah si anu bagian si anu sakieu si tadi bereke si anunya nya kitu. Siga diurang we geuning ngabagikeun waris anu teu ngagunakeun warisan sok kitu kan ke si anu sakieu tah si anu ieu teh di awal-awal Islam kayak gitu. Tanalika lungsur ayat waris nya pembagian waris nu 1/8, 1/3, 1/6, 1/4 nya tangtoskeun bagian-bagianana, maka wasiat nu asalna kapungkur mah ya, didugikeun ka putra ya, ka suami ya, ka istri nya kusabab arajeuna matos bage kabagean ku bagian katangtuan ti Allah sareng ti Rasulna, maka si ahli waris teh teu kenging wasiat ya. Ta wasiatna dialihkeun ka salain ahli waris gitu. Kanu teu kabagean nya gitu. Bisi boga budak angkat, boga budak kukut, boga sobat, boga dulur anu babantu. Atau mungkinnya nu sanesna nya ahli warisna keur manggeus marapan nya baleunghar gitu. Ya harta loba ieu mun dibika ahli wariskeun kabeh meureun da geus mapan, maka nu sapertiluna diarahkeun dialihkeun ka nu sanes itu anu selain ahli waris begitu nya. Ya sapertos saha sapertos kasus Abu Tolhah nalika lungsur ayat lantanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, anjeun moal ngahontal kahadean nu sabenerna saehingga anjeun ngainpakeun ya, perkara anu paling dipika cinta ku anjeun. Anjeunna gaduh kebon Bairoha ya,
Eta wasiat ge. Ya wasiat. Dia nyeunah hayang nyodakohkeun. Ya, maka Rasulullah teh dibere saran pasihkeun ka nya selain ahli waris ka wargi-wargi anu bukan ahli waris mata ka putra-putra pamanna ya. Maksudna ka kapirai-kapiraka kana mah teu keng warisan. Maka dibagikeun kebon bayroha. Jadi tina sajumlah hartana anu sapertiluna dibagikeun. Nyata wasiat teh nya satacan ngan ngantunkeun. Jadi wasiat teh teu selalu bade sakaratul maut. Ya maksudna keur sehat oge teu sawios wasiat teh nya. Dina hartos sedekah ngan mun sedekah ulah ka ahli waris. Ka ahli waris mah dangge geus aya bagianana. Ieu mah sedekah ka budak lain sedekah ka budak mah teh. Teu kengeng nya. Jadi sedekah mah ka selain ahli waris itu ya. Nah, jadi tambihan ieu panginten saksana aya anu mensohikan tapi seuge ulama anu mendhaifkan ya karena naon nusohina memang ahli waris mah teu kengeng wasiat eta nya. Mun ditakdirkeun kengeng wasiat oge kajaba aya izin ti ahli waris beureun ahli waris anu nu saleh teh. Nya lain ahli waris anu teu ngarti kana agama. Pami jalma teu ngarti kana agamanya pasti wasiatna lamun rek wasiat teh pasti diarahkeunna ka ahli waris ke jami-jami anu ya anu caket warga anu caket bari ya pernah gaduh jasa kasih mayit ya panginten moal kabagian naon. Tak Imam Al-Bukhari oge anu sanes nama sepakat yen wasiat mah kasalain ahli waris. Tanu salajengna ikhwan fiddin, ada dia anjuran kunaon buat kedah aya wasiat, kedah aya sedekah. Tentu beda nilai nanya. Jadi pami aya jalmi anjeunna ikhtiar panginnya berusaha mencari harta. Deui ka anjeunna nya sukses lahnya. Eta ge insyaallah jadi kahadean. Jadi kahadean. Margi kamari hadisna ninggalkeun ahli waris dinu kayaan beunghar cukup eta leuwih hade tibatan dinu kayaan susah. Berarti aya anjuran kan? Jadi namina sepuh nya kedah nya nyugemakeun keur para putrana gitu kan. Nah, tapi henteu leuwih hade tibatan anu sedekah. Karena harta warisan mah erek ridho rek teu ridho ge pasti eta. Pasti ke ahli waris rek daek rek henteu ge pasti ke ahli waris. Tapi lamun urang sedekah ka selain ahli waris tah ieu mah tantanganna beda. Dari ngaran ka budak ka istri ka kolot mah da eta mah naluri pasti mere karena ada rasanya rasa cinta. Beda jeung mere ka batur tah eta nya tah ieu mah aya perjuangan itunya. Tak di dia panginten ayana wasiat ka selain ahli waris teh dipungsikeun ziyadatan bi hasanatikum keur nambah-nambah kahadean aranjeun. Nambah-nambah kahadean itunya. Wan Muad bin Jabalin katampi ti Muad bin Jabal radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna qala sasauran qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadauh Innallaha saestuna Allah tasaddaqa geus maparin widi pikeun nyodakohkeun alaikum ka aranjeun. Jadi Allah marentahkeun supaya aranjeun teh ya sedekah ya bisurusi amwalikum ku sapertilu harta-harta aranjeun inda wafatikum nalika aranjeun rek maut. Jadi geus aya tanda-tanda geus sering teu damang nya sigana geus moal lila ieu mah nya tah Allah maparin izin tah Allah marentahkeun sangkan anjeun teh nyodakohkeun nya wasiat maksudna nya nyodakohkeun bisulusi amwalikum sapertilu tinu harta-harta aranjeun inda wafatikum nalika aranjeun rek maut. Naon fungsina ziyadatan keur nambah-nambah api hasanatikum dinu kahadean aranjeun. Tuh nya
Jadi harta anu bakal nambahan kahadean mah nya nyata ternyata wasiat. Ya sajabiti warisan akan ari warisan eta mah pastinya geus pasti tanu nambah kahadean mah naon wasiat nyata tiasa wakaf nya naon we bentukna nya tiasa ngabangun sekolah, madrasah, masjid gitu kan wakaf anu membangun naon tiasa ke perorangan tiasa ke lembaga seperti tinu harta arancin. Nah, jadi ya anjuran ziyadatan fi hasanatikum sebagai tambahan tinu kahadean arancin. Rawahu Daruqutni riwayat Imam Daruqutni wa akhrajahu Ahmadu hadis ge diriwayatkan ke Imam Ahmad wal Bazzar ke Imam Bazzar min hadis Abi Darda ti hadis Abu Darda. Wa Ibnu Majah nya kitu di Ibnu Majah min hadis Abu Hurairah ti hadis Abu Hurairah wa kulluha dhaifah tapi sadayana dhaif mung dhaifna teu patos repotnya dhaif biasa sehingga lakin tapi qad estu yaqwa nguatan ba'duha sabagiana bi ba'di jeung sabagiana jadi silih nguatkeun berarti hadisna hasan ya berarti aya asalna ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi aya anjuran sedekah. Tapi ieu diterapkeun ikhwan fiddin dina kahirupan urang insyaallah nya kahirupan teh nya bakal seimbang. Ya di urang teu kagok jalma nu hartana triliunan nalika maot nya beak ku ahli warisna. Padahal lamun 1 triliun di sepertigana we sedekahkeun ka lembaga Islam atau ka jalma-jalma. Seperti 1 triliun sepertiga berapa? 300 miliar kan lumayan 300 miliar. Keun ngalamun tong kagok. Nah, jadi Islam memangnya luar biasa. Jadi keur ngajaga kestabilan ekonomi itu kan banyak caranya. Pemiku kaum kapitalis mah kan beda. Islam mah kan bisa ku zakat, ya ku sodako. Ku zakat geus puguhnya. Teh nu kadua teh ku sodako. Sodako teh bisa berbentuk wasiat, bahkan sodako lebih besar. Zakat mah kan 25%, paling gede ge 10%. Tapi pami wasiat sodako biasa sampai 30%, 33% lebih. Ya kan diurang teu loba jalma nu beungar. Tapi ketika meninggal dunianya ya sayang itu hanya diberikan kepada ahli waris ya. Padahal lamun ambil sepertigana atau bisa gede ting teh seperti itu teh namanya bagikeun ke ya wargi-wargi tiasa atau mungkin nama mungkin untuk lembaga-lembaga keislaman sekolah atau untuk beasiswa sekolah itu kan biaya pendidikan gitu ya kan lumayan. Nah, jadi Islam teh yang menangani sosial anu memangnya jadi masalah kannya seperti diurang kan jadi masalah sosialnya ini maksudnya kemiskinan gitunya. Jadi karena tadi ya sistemnya kan tadi jadi kapitalis, jadi semakin kaya makin kaya, semakin miskin ya beki susah ya. Nah itu teori kapitalisme kan. Ya siga ayeuna nya ketika pengusaha besar minyak goreng Pak. Ini ada berapa 500 triliun itu teh per tahun batina. Tapi tinggal pengusaha Utsman bin Affan tinggal ya pengusaha muslim Utsman bin Affan ketika pulang dari Syam mau barang dagangan di Madinah keur kosong langka mau minyak bersih kosong wah langka hese barang tehnya pami hese berarti otomatis barang bakal naik dipegat ke orang Yahudi pengusaha nama sarua Yahudi ditawar hargana nepi ka 3 kali lipat dibayar di batiana 3 kali lipat Utsman bin Affan. Utsman kan geus hafal ya si Yahudi teh saha batikeun leuwih ti 3 kali lipat sementara di Madinah teh mayoritas umat Islam. Nah, diolo eta Utsman da teh dibikeun eta ya ari ku kasolehan mah nya ya tapi ka Utsman mah nangtang mun 10 kali lipat masuk we lah ku saya dibikeun
padahal nantang ngancam dah Usman ge yakin moal daekeun atuh ngabatian 10 kali lipat mah gitu. Oh mun 10 kali lipat mah dibikeun Gus bari rada ngagosnya bari yakin Usman teh da moal daekeun. Memangna Usman aya cenah nu mere harga 10 kali lipat aya cenah teh saha jalmana cenah. Nah cek Usman bilang teh Allah Subhanahu ta'ala kan Allah makan 10 kali lipat da eta mah disodakohkeun teu minyak goreng teh. Tadi urang mah lain pengusaha teh kalebet aya pengusaha muslim mun barang keur kosong teh rakyat keur menjerit teh kadang jadi kesempatan. Pemerintah mere takaran ieu meunang meuli teh minimal 2 liter ulah leuwih 2 liter mutus tabudakna 10 kirim gitu kan sinangan tay tatanggana gitu. Tungtung nama jadi dijual teh kumaha jadi lain penjual ge jadi pedagang ayeuna mah lumayan kan ngajual bati 5.000 ge nya 3.000 tah di urang teh karitu umat Islam teh aduh kumaha ieu teh padahal itu nggak boleh konfidin udah yang hayang hakna 2 misalnya udah aja 2 tong hayang 4 tong rakusnya engke mah kumaha engke we atuh nya mun kitu nya keur murah yo langsung incuna alona istrina salakina ngantai kabeh di Alfamaret di Alfamaret diborong kabeh bari kan teu kapake kan nah kan butuh jual aya leuwih seutik 5.000 10.000 jadi urang ge sarua atuh kitu nya jadi mana urang infak sedekahna nya tamatna sesama keur naon solusinya mengatasi kemiskinan kesenjangan sosial teh Islam mah lain ku sagala rupanya ku zakat atawa ku sedekah atawa ku wasiat udah eta beres ku eta mah nya beres. Wallahu alam. Tadi hadis terakhir ikhwan fidin kaitan sareng bab faraid jadi ngalebetkeun wasiatnya jadi wasiat boleh seperti itu kan kersa wasiat teh hiji kerja majama anu memang hartana langkung ya kedua kerja majama anu memang upami hartana ya fakir miskin keluargana ge susah itu tidak ada anjuran wasiat penting kenal ahli waris katilu upami ahli warisna katingan atos rada mapan barudak urang teh nya geus araya ya. Urang hartana pas-pasan nya wasiat teu sawios panten jadi wasiat yang teu umum pikeun setiap jalma nya tapi nu ditekeunkeun mah kerja majama anu kagungan kalangkungan harta nya itu jadi kan sakalpeung sok geunahnya si eta mah bapana maot teh nya tingali warisanana kan sok aya orang miskin teh kitu nya mun aya jalma nu beunghar maot kan sok rada aya cemburu ningali budak-budak genah si eta mah nya tinggal maot ku kolot teh diwariskeun toko wariskeun mobil imah perusahaan hari urang sok kitu nya tah keur ngaleungitkeun sifat hasud di orang-orang tadi tah maka ku cara tah eta sebenarnya mah jadi untuk meminimalisir kesenjangan sosial daya wae teh ikhwan dan menyebabkan hasud ya tiba baheula teh harta apa sih ngan aya anu dikedalkeun aya anu ukur dinu hate mah teu dosa da urang ge sok aya nya duh nah geus sok aya nya nah itu nya itu nah urang lain turunan raja nya turunan raja makan genah nya mun raja maot kan kasaha jabatanana nya kana kena nya sarua pengusaha besar meninggal kasaha warisanana penlanjutna anakna kan sok aya ngelus dadanya orang duh nah ya Allah kan sok aya kitu nya tak keur ngaleungitkeun sifat-sifat eta teh dina Islam aya kewajiban memberi nyata seperti paling ageng. Tanu terakhir kaitan sareng kitab jual beli ada istilah wadiah titipan. Jadi nilai-nilai kahadean dina Islam teh nalika urang transaksi bisnis teh aya istilah titipan titip menitipnya di urang barang titipan nitipkeun barang mehapkeun barang ini boleh eta
boleh. Bahkan ieu bagian tinu urang silih bela ya, silih bantu tinu kahadean gitu ya. Nabi SAW kan disebut al-amin teh. Al-amin teh jujur karena sering dititipan barang. Jadi mun orang-orang Arab bade angkat naon icalan kasaha nitipkeun kunci imahna, barang-barangna nu berharga. Kadang ka bumi Rasulullah nitip atawa lamun Rasulullah bade icalan tah anu gaduh barang teh sok nitip ka Nabi. Tah ti sayana sakieu mangga we eta mah bade sabaraha di icalna. Teh utuh gitu mun katitipan teh Rasulullah teh utuh. Mata kunaon Rasulullah nalika hijrahna terakhir. Kan sahabat mah tos dipayun karena loba titipan-titipan barang orang Mekah nu teu acan kauihkeun. Geus teh boga titipan di imah teh euy, urang bikeun heula. Padahal nu nitipna teh orang kafir. Anu kaumna ngusir, tapi da aya palebah eta mah jujur Nabi. Mun ninggang ka urang ku aing sialah bawa ini teh. Da kafir ieu Yahudi ieu ya, urang mah kitu nya. Nabi mah profesional. Mata selalu jadi bahan barang titipan. Tak kusabab jujur nya. Jadi utuh gitunya, maka diberi gelar amin al-amin, orang yang amanah atau orang yang jujur kan urang mulai dititipan barangnya, nitip barang itu tetangga teh katel teh bodas titipkeun ka urang 2 bulan nepi ka nalika dibikeun aya katel saha cenah tapi ka teu apal titipkeun motor ja ka 2 bulaneun ieu bade angkat ieu cenah angkat-angkatan pas balik teh nya geus robah sagala rupana nya. Tak aya wadi ahbab titipan. Jadi panginten dina transaksi jual beli kan sesama pedagang sok silih titip menitip. Eta bagian tinu nilai-nilai keislaman. Tak ari urang paminitipkeun barang atau katitipan barang, terus barang eta leungit. Aya kewajiban tanggal malat kudu digentosan? Atuh rugi nu dititipannya. Ya panitip motor, oh mangga, titip simpan kurang pek teh leungit. Kudu ngagantiannya. Tah dina Islam teu aya kewajiban anu katitipan barang kedah ngagentos nya. Teu aya kewajiban. Atuh lamun kedah ngagentos meureun sanu dae katitipan. Misalnya ku imah tatangga urang ieu nitip kunci abi bade angkat mudik saminggueun mangga pasikeun kurang teh kuncina. Ka malingan kudu ngagantian. Wah, aturi mun kudu ngagantiannya. Matak dina Islam mah jama nu katitipan barang teu aya kawajiban nanggung tanggal warar upami barangna hilang teh aya ya. Karena eta mah kan kaitanana urang silih milampah ka hade. Tapi lain hartosna dihare-harekeun tetep dijaga mah kedah mung upami hilang tapi hilang nate memang ya tos kitunya anjeunna tos menjaga sanes ya daya kewajiban nitip. Matak paminitipkeun barangnya kedah kajami-jami anu jujur. Kajaba panginten upami ngahaja dileungitkeun. Eta mah tadi urang mah kitu. An Amr bin Syuaibin katampi ti Amr bin Syuaib an nabihi ti ramana an jadihi ti ayangna ani Nabi SAW katampi ti Nabi SAW qala ngadau man sahaja maudia anu dititipan wadiatan hiji barang ya hiji barang titipan palai sama kata yang lain pikeun anjeuna domanun tanggung jawab daya jaminan pikeun ngagentos pami barang eta teh ya hilang kan ya, si tukang parkir mulanya orang nitipkeun ka tukang parkir leungit mobil teh digantian teh nyata siga kitu merenya itu tapi anu katitipan ge da memang anjeunna karena niatna ibadah teu aya pamri teu aya pamri
Jadi henteu sugan sok saya nitip ku saya bayar gitu. Beda upami memang aya pamrih nya aya transaksi. Nah nya pamrih tadinya aya transaksi bisnis. Nah eta mah aya kesepakatan. Jadi salamita ya kesepakatan maka hukum asal upami zaman nu katitipan barang teu aya tanggal wara kanggo ngagentosan upami barang eta hilang kecuali lamun memang sengaja eta beda deui nya. Tapi upami kaituna aya kesepakatan ya transaksi naon jasa eta mah urang nitipkeun helm di hiji tempat mayar kan sebenarnya upami urang parkir oge mayar kan keuna mah aya eta nya kuduna mah ya aya ieu margi eta mah kan kaitanna anjeunna mengambil ti urangnya mengambil upah. Jadi ieu mah henteu. Jadi estening memang ieu mah dina bentuk kahadean. Dan memang kedah kitu nya. Ta budaya urang baheula kan kitu. Sok pami baheula mah nya boga tatangga rek nitip imah rek sami uge nya kan aman jeung teu aya hayang naon kan henteu kan. Jadi sama sekali ya estening memang nya budaya silih bantu. Jadi man udia wadiatan sing saha dititipan hiji barang falaisa alaihi domanun maka daya kewajiban pikeun tanggung jawab. Ya. Karena upami setiap barang titipan kedah aya tanggung luarar kira-kira aya mah nu daek. Sok saya nitipkeun motornya tapi lamun leungit gantian. Sok ka tukang parkir ge urang. Mang sa parkir sabaraha 5.000 tapi mun leungit gantiannya daekeun moal. Ada mal aya atuh ikhwan fillah. Jadi lamun sagala di naonnya ditransaksikeun kan teori kapitalisme gitu. Teori materialisme sagala teh diduitkeun. Kasu parkir da sebenarnya Islam teu aya atuh Islam parkir. Parkir teh pajak teh atuh. Ya terutama di tempat-tempat umum. Otak bagus tah eta BUMN teh naon? Erick Thohir. Itu kan pom bensin haratis, mungkin kamari ka Tasik nyawe haratis sugan teh henteu kan. KWC teh gratis. Nyata mah kan fasilitas umum. Urang teh gerang geus meuli bensin bari loba eta teh nya. 100.000 kan gitu. Buru-buru tah turunna mobil teh aya 5 anana. 2.000 ewang geus 10.000 tuh kan. Pawang teh teh geus meuli atuh. Nya, tapi kadang di bentana mah alhamdulillah pom bensin teh tasiga kitu menjadi fasilitas umumnya ya matak tempat-tempat nu sifatna umum anu memang teu diatur ku pamarentah sesama nya upami urang memarkir nya upami teu aya ti pamarentah hariwang simkuring mah nya simkuring gaduh hariwang harta nu dipimilih ku urang teh bisi teu ridho kan teh semacam pungutan ya dalam leungit mah tara tanggul ada mamang moal aya kan tapi memang estuning ieu mah nya silih bantu silih ya non milih bantunya itu mata kan dinu aya hadis. Jadi wadiah teh bab titipan teh kategorina kana hadis kanallahu fi aunil abdi makanal abdu fi auni akhi. Allah bakal nulungan hiji hamba salila hambana eta nulungan hamba nu sanes. Jadi silih bela silih bantu. Tak pami urang katitipan naon pangitanya eta mah sebagai upaya urang nya silih ngabantos sesama manusia. Tong boga pangharapan hayang menang jasa gitu burulah pami tiasa mantong. Jadi tong ditransaksikeun, tong sagala saksikeun kan teori materialisme kan sagala teh harus jadi materi eta kan utus mulai hilang nya padahal budaya urang tiba heula nya budaya muslim budaya Islam tiba heula ge budaya anu tara transaksi uang mah tara kan nya silih bela silih dukung silih bantu kan tidak segala sesuatu teh di artoskeunnya itu kayak bahaya kan
Wa akhrajahu Ibnu Majah wa Ibnu Majah wa isnaduhu dhaif. Ya, sanadna lemah saunanya. Sanadna lemah, tapi memang manana sahih ya. Karena wadiah barang titipan teh terkategori ya, tadinya orang silih bantu, silih bela sesama umat manusia terutama sama kaum muslimin. Tah hubunganna jeung kitabul buyu jual beli, tadina jual beli teh urang teh meureunnya jeung pedagang teh meureunnya pasilanya bakal silih titipkeun, silih PHP-keun nya. Tamatak tah kedah silih jaga, silih duku mun urang katitipan ku pedagang tetangga sok urang da urangnya di waktu mah bakal nitipkeun barang pangnya gitu. Nah, jadi ieu panginten hadis ieu dilebatkeun dina pembahasan kategori bab terakhir dina jual beli pangintennya anitu. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi di awal dugi ka akhirnya pembahasan kitabul buyu ieu teh sesamanya kitab jual beli transaksi muamalah rengse pangintennya tangke sabada transaksi muamalah hubungan sosial selesai enang ke beralih karena hubungan kekeluargaan ya. Jadi sesama pamit di emutan kitab ieu teh ngajarkeun urang sagala rupi aya ibadah mahdoh hubungan nyolehkeun pribadi bab salat, zakat, saum, kamari haji nya udah ya itu mah keur urang pribadi nyolehkeun. Tah kamari dibahas hubungan sosial jeung masyarakat biasana interaksi jual beli kasep aya wadiah tangke hubungan urang berkeluarga otak dibahas ke pembahasan bab nikah bab tolak gitu kan eta kekeluargaan tangke terus keluarga urang lebih besar hubungan bernegara otak aya bab jihad aya bab hakim jadi luar biasa sebenarnya pendidikan di Islam. Jadi urang teh ieu teh ngaos kieu teh hakikatna mah sarua siga urang sakola deui nya. Nah, jadi kan aya bab pribadi muamalah engke aya bab rumah tangga. Geus we sok sanaos rumah tangga ge nya urang silih wasiatan silih nasihat tangke lebih luasna puncakna lebih umum nyata bab negara. Nah bab rumah tangga dihareup dipayunkeun nya lamun rumah tanggana soleh balageur tangke masyarakatna ge nagarana bakal balageur nya kan ieu. Nah bab pribadi dipayunkeun tibatan rumah tangga kan keur ngadidik rumah tangga teh meureunnya supaya sakinah mawadah warahmah teh kudu pribadi-pribadina hararade eta jadi luar biasanya nu dicantumkeun ku Ibnu Hajar al-Asqalani. Eta panginten para hadirin ikhwatu iman rahimakumullah nya gitu. Nu tiasa kadugikeun mudah-mudahan ageng manfaatna kanggo urang sadayana panginten. Teu can adan alhamdulillah. Oh sakrap dan qul qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.